catch them sehat deui urang warga Indonesia nya bebas tina corona sapertos ieu ye doang naon doang ieu ye doang baju kotor diseuseuh ku urang kan bersih deui bebas tina kotoran ha sehat urang siar-siar ya kesukaan aing soalnya. Oh. Kencing masker kayak cocok ya. Iya bagus beneran. Orang tengkorak dia. Ya dia yang nusuk malingan eta aing dia. Bangsat lu dia. Ya.